Bismillahirrahmanirrahim. Yastawil khabithu wat-thayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. Wallahu a'lam bimmuradih. Kul tugas anjeun Muhammad bejakeun sampaikeun la yastawil khabithu wat-thayyibu, teu akur khabith jeung thayyib. Bejakeun Muhammad, bejakeun. Sampaikan ku Kangjeng Nabi la yastawil khabithu wat thayyib. Baheula di Mekah di Madinah geus disampaikan. Datang suarana ka Mesir, ka Irak, ka Iran, ka Yaman Timur Tengah, datang ka Eropa, datang ka Australia, datang ka Indonesia. Kuari ku urang kadenge. Muhammad bejakeun ka ahli-ahli Cilongok, ke ahli-ahli Pasar Kemis, ke ahli-ahli Cikupa, ahli Balaraja, Sepatan, Serang, Pandeglang, khususna Banten, umumna malah anu halaladir ngararaji be di dinya sanajan ngajina handapeun tanggal Ambon mad. Bejakeun mad. Sanajan belah kulon mah bari ngararopi be ngaroka kajen mad. Bejakeun mad. La yastawil khabith wat thayyib gitu. Teu akur khabith jeung thayyib. Naon khabith? Khabith ditafsiran di dia haram, thayyib ditafsiran halal. Bejakeun Muhammad ka umat anjeun teu akur kitu haram jeung halal. Beda. Ke jurusanana haram mah neraka, halal mah surga. Bejakeun. Sasakalana ayat ieu di antarana kieu diturunkan di hiji lalaki nuzila fi rajulin sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji lalaki tumaros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah innal khamra kanat tijarati. Gusti Rasul, hampura dagangan abdi mah dagangan minuman keras. Bir, arak, abdi mah dagang teh eta bae. Dagang teh eta wa ini jama'atu min baiha malan. Abdi bisa ngumpulkan harta tidak penjualan barang haram tersebut. Geus lempang ieu teh geus berjalan ya Rasulullah, geus aya kanikmatan. Abdi dagang arak teh geus mantep jasa. Bahkan tuh gedong geus kajieun, tuh kendaraan, tuh sawah. Abdi rek tumaros ya Rasulullah, pahalian pauni min zalikal mal. Apakah aya mangpaatna abdi ngumpul-ngumpul harta hasil dagangan daripada haram tersebut? Qala cakang yang Nabi inna mil tapihi. Diteruskan kene ku eta lagi pahalian pauni min zalikal mal min amiltu fihi wa bi taatillah. Aya mangpaatna abdi dagang ngadagangkeun homer, kemudian hasilna jang taat ka Allah. Andai kata aya masjid dibangun abdi nyumbang, aya pondok pesantren dibangun abdi nyumbang, aya fakir miskin anu butuh abdi nyumbang. Bila perlu abdi jang munggah haji lah, jang munggah haji tina hasil penjualan homer. Kumaha ta ya Rasulullah? Faqala Kangjeng Rasul in anfaqtahu fi hajjin aw jihadin aw sadaqatin lam ya'dil jinaha ba'udatin. Anjeun dagang homer, kemudian hasilna ku anjeun dinapakahkeun pake munggah haji, pake jihad fisabilillah, pake sedekah fakir miskin, ngabangun masjid, pondok pesantren dan lain sebagainya, eta pagawean anjeun teu ngabandingan ka jang rambetuk aca. Nanaonan teh innallaha sa'nya Gusti Allah la yaqbalu illa thayyib,
moal narima kecuali nu bagus nu halal. Ulah. Oh, jadi abdi ulah ngadagangkeun gitu ulah. Tutup lalaki eta. Geus atuh ai diharamkeun mah ku Gusti Sugan teh mah. Jaya manu nginumna ge orang kafir ieu. Abdi mah dagang teh jang minuman orang kafir be, jaloba Yahudi. Ya Yahudi mah teu kakenaan ku hukum Islam nya mah marabok be atuh abdi dagang dia ngadagangkeun ge eta mah jang Yahudi ieu. Teh sugan be aya mangpaatna pake munggah haji ku abdi teh pake sedekah. Cak Gusti Rasul teu aya mangpaatna boro mangpaat gede jang anjeun di dunia di akhirat. Di dunia na ge geus teu aya sabakatul hibr aja. Eueuh nanaonan barang haraman mentak sampaikan Muhammad la yastawil khabithu wat-thayyib. Teu akur barang halal jeung barang haram jeung barang halal. Walau ajabaka kasratul khabith, sanajan ngapoharakeun ngabitakeun ka anjeun lobana haram. Tinggal Kangjeng Nabi nyaritakeun khabis jeung thayyib kabagi dua. Aya khabis jismani, aya khabis ruhani. Aya thayyib jismani, aya thayyib ruhani. Aya haram secara jismani, bir, khamr, mensen, vodka dan obat-obat terlarang eta teh najis nanya jismani. Tai eta teh najis jismani, tai kotok, pertaian getih eta najis jismani, khabis jismani. Aya khabis ruhani. Mana khabis ruhani? Khabis ruhani teh basul khabais ar-ruhani al-jahlu. Khabis ruhani teh bodoh. Khabis ruhani teh anu dilaksanakeun berdasarkan bodoh. Ria khabis ruhani, hasud khabis ruhani, takabur khabis ruhani. Kaya tah khabis teh aya khabis jasmani, aya khabis ruhani. Thayyib sarua bae. Aya thayyib jismani bagus secara jisim, secara lahiriah ge memang halal. Makanan-makanan nu dihalalkeun. Aya thayyibna thayyib ruhani. Naon thayyib ruhani? Ilmu thayyib ruhani. Ma'rifatullah wa rasulih thayyib ruhani. Jadi dua-dua, aya khabis jismani, aya khabis ruhani. Kuari teu akur anu khabis baik jismani maupun ruhani, jeung thayyib baik nu jismani maupun ruhani. Kuari urang buktikeun aya hiji jelema make baju narapih jasa, make jas, make samping mahal. Aya samarenda nu hargana 5 juta. Malah anu make teh lantaran sutra. Eta anu ilahar baelah 1,5 juta atawa 1 juta. Terus pakai baju batik Pekalongan hargana murah ngan 15 juta. Malah anu meuli di Cikupama. Anu meuli nage di mingguan 50.000 ngahutang. Emang eta pejabat batikna sabaraha duit, boringgak bulu mun urang nyaho. Habib Abdullah Pekalongan nyaritakeun di zaman Soeharto nyana tah nu boga pabrikna ngaranna Habib Abdullah pernah nyana bergelut di NU. Eta teh termasuk orang dekat Gus Dur. Ketika Soeharto kunjungan ka ditu ka pabrik nyana, pesanan dari Soeharto per potong 40 juta. Zaman harita Habib Abdullah nu nyaritakeunana nu boga pabrikna langsung per potong 40 juta. Urang mah 40 juta maling meuli sekupi 2. Cenah kiai kunaon sih ngomong-ngomong sekupi bae. Aya ustad dibere sekupi ku atut. Jadi aing kadadengikeun bae. Masyaallah. Tah kuari make baju anu luar biasa, make jas. Aja urang mamawa tai kotok di luhur di kieu-kieu. Oh sia teh najis. Dipaksa kurang di kitu-kitu.
dikenakan ke orang ke baju jas goblok sia tolol sia mun kira-kira pejabat eta bisa diseret ta jelema teh bisa diadili eta lamun jelema sugih doang geus marah aing teh hayang geus wau jeung sia goblok sia nganajisan aing marahna antep kadaek lantaran ieu pakaian dinajisan atawa awak urang dinajisan pasti marah urang kajen kukumah ge ieu khobis jismani. Tapi ketika dar didatangan khobis ruhani ngobrol orang jeung nyana bagaimana perkembangannya ya udah soal pilgub gimana ya biasa-biasa ya hasilnya bagaimana itu sebetulnya padahal sudah banyak yang dikeluarkan oleh Atut iya termasuk kiai anu kiai ada coba panggil sini Kiai, kemarin nggak dukung Atut mood. Emang Kiai diberi duit sabaraha? Sekupi. Eta Kiai, eta pejabat, lamun dibere dioleh santai kotok marahnya nak. Tapi eta Kiai ketika dibere khobis ruhani sekupi ti Atut. Hehehe. Huhehehe. Pasang ku sia otak. Khobis ruhani tah beres ya dah ngomongkeun batur anu timbul rasa takabur khobis ruhani di jero dadana di jero hatena di jero otakna pinu teu pernah nyana teh ngalengis toel ku tai kotok marah toel ku ari ku tai urang marah sarua bae marah bae wari ngecek kiai bae kiai Kiai di sabaraha tahun yang ngajar aduh alhamdulillah ya 15 tahun macana santri ya 50 mah alhamdulillah lah sagana insyaallah ya tuh kiai mah kieu bae paling ngariung nyalateun bae tah nu penting mah sagana teh menang ridho Allah bae mantap tah kiai kadang ku ciling ngageleger mantap kiai iya aya bir ya haram teman bo iya hampura kieu kula boga ieu aya 2 stik mah naon eta ekstasi haram mun kieu make ekstasi tolol haram tah mah geus kitu mah teger keneh tah kiai ngaharamkeun teger keneh tah kiai ngaharamkeun dek bae kiai kuari boga motor tah henteu lah teu kudu ceuk henteu boga motor lah ya sok dijemput henteu mah kiai aya motor murah lah asal make DP kredit sebenarnya emang kreditna ya DP nangan 500 ka kiai mah teu kudu geus lah asal aya KTP bae geus teu naon boleh oge jak kepentingan kiai lumayan eta kiai mantep lah geus pokona mah jangan ngariung nyalateun ka mah silaturahmi bener oge nya heuh tah diangsongkeun ku nyana KTP-na eta khobis ruhani ditarima saha kiaina teh umal bejakeun ku aing aya bae pokona mah aya tah eta khobis ruhani teu karasa ku nyana jol kayak pilgub Assalamualaikum lurah datang tadinya misalnya orang teh pandainya rek milih pemimpin gubernur mohonnya mohon ayo meminta bantuan we doa anak kaki supaya istighosah rin je bener oge nya atuh aja kumaha pengkondisian atau ayang ke ti Atut istighosah teh lamun peuting sapeting dibayaran 300 engke jan biaya-biaya nu lain ka kiai mah geus sakali eta aya 2 juta mah geus istighosah lamun gede-gedean aya bangsa 10 juta mah ji lumayan oke eta mah ku kiai dek digunakeun kumaha bae nu penting mah ti ditu aya 10 juta bae kita mah ku kiai dek dibayakeun 5 juta gitu mah ku kiai kumaha kiai bae nu penting mah ngadoana mah istighosah rin istighosah guys tenan naon dicokot duit istighosah nah iya khobis ruhani teu karasa khobis ruhani baca ku sia kitabna khobis ruhani ya keur jelas-jelasan ya dibere bir mah haram dibere ekstasi haram dibere kitu BK haram
diberi aib haram, diberi kredit mah ya boleh lah. Diberi ku ari ti atut eta hobis ruhani, padahal hobis jasmani mah cukup ku disese sampaikan garing pake deui, tapi hobis ruhani datang ke akhirat nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim gulimpang kiai tinggal kiai. Kadenge ku ceulis ya. Kadenge ge teu meunang. Menang mah cicing bae. Engge nyaho sia teu meunang lah. Mun meunang mah sia ge tetep cicing. Hobis ruhani. Ya Allah ya Rabbi awas aya hobis jasmani aya hobis ruhani. Encan riyana encan takaburkeun bae eta mah urusan ahli tasawuf. Ieu mah masih kena pikih keneh hobis ruhani. Lain lalagan ya kos kieu mulai geus kuari beres pilgub santri teu bartah di pondokna nyanana henteu tentrem datang deui konsultasi ka kiai nu rada luhur. Waalaikumsalam ye ja kiai muhun naon tuh kiai henteu aya naon ngan ieu kunaon meureun barang mantas pilgub hiji eueuh katenangan jeung eueuh katentreman nomor kadua santri ciling cingcat bae ieu teh ji naonnya coba kiai Jepang istikharohankeun teu beunang ku kiai di istikharohan janyanana tatadina henteu blak-blakan kieu kitu mungkin eueuh tatadina 50 turun 30 turun 20 turun deui nyanana ge henteu tentremkeun bae heula urusan santri mah tamah atuh endek aya bae mangga henteu aya tapi katentreman jiwa nu eueuh dicabut ku Gusti Allah na taufik tentrem ibadah nu tatadina ngeunaheun witir 11 atawa 5 atawa 3 kuari hilang nu tatadina nikmat salat di beuting kuari leungit gara-gara istighatsah ghin istighatsah. Hanya 10 juta jeung sekupi hiji cabut ku Gusti Allah. Naon eta hobis ruhani asup ka jero awak. Geus puguh baheula di zaman Golkar sabaraha kiai anu terbunuh ku Golkar, terbunuh karamahna, terbunuh maunahna, terbunuh daekna, terbunuh leuleuina, terbunuh kakiaianana, hancur ku Golkar. Lain Golkarna tah hobis ruhani nu nyulusup ka jero awakna. Berat ieu mah ta ieu la yastawil khabith wa tayyib cukup Gusti Allah nitah ka Kangjeng Nabi Muhammad sampaikan tul bejakeun ka urang Cikupa ka urang Pasar Kemis ka urang Blalaja ka urang Serang urang Pandeglang urang Rangkas Betung bejakeun la yastawil khabith wa tayyib. Wih cenah puguh dengan 500 kemudian urang menang sekupi menang meo walau a'jabaka kasratul khabis sanajan ngapoharakeun sanajan ngahengkeun nganehkeun lobana haram tersebut nenden duit 10 juta biangna diantep kurang di bank urang nyokotan taina doang ngeunaheun woh kabita walau a'jabaka kasratul khabis mah khabis bae depositokeun ku sia di bank ngeundaheun ku ari dahar modar sia sok geura nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim ngagulimpang sia lantaran naon aya hobis ruhani di jerona. Nauzubillah min dzalik wa min dzalik ieu hobis jismani mah katayan seseh kanejisan seseh katai kotokan seseh awak bisa disabunan kurang masih cabun capluk beres selesai. Selesai guys mun kana hulu atuh make kitu naon kitu ngaranna sun silek lah urang Amerika ieu aing mah teh izin ngomongna aslina bahasa kos kitu ja tah geus beres. Selesai seuseuh garing pake deui tapi hobis ruhani mungkin datang ka paeh dicabut taufikna ku Gusti Allah. Naudzubillah min dzalik wa man dzalik nu kamari kabere nu keur ieu kabere istighfaran aya keneh jalan nu mentak ngaji ge urang teh supaya nyaho jalan na ieu duit 10 juta teangan deui bikeun deui ka nu merena
bikin deui ka nomer mun dibere motor bikin deui ka ditu cenah ieu mah ikhlas tai podol sero ikhlas ikhlas-ikhlasan bikin khobis ruhani tambah nu kos kitu cenah geus bangunkeun ka pondok ulah kadeuleu ahengna jeung agrengna pondok runtuhkeun eta pondok bikeunan batana kanu merena ka ditu nyieun sia tihang awi mun hayang bener-bener manfaat lain lalagan la yastawil khabis wa tayyib sing hade ieu lain leutik-leutik masalah ieu ayat ieu teh dumantak sabaraha kiai hancur khabis ruhani nyurusup ka jero teu karasa dibere ku camat teu karasa dibere ku bupati teu karasa dibere ku kandidat teu karasa set nyulusup istighfar dibuka ku hari permasalahan istighosah aya khobisan di jerona besi teu nyaho ngaji ulah dibejakeun kanu sejen urang bae manu ngaji kayak ngaji bejakeun deui ka ditu nya aya urusan dunia jang agama aya agama jang dunia Imam Ghazali geus ngajelaskeun jelas jasa aya urusan dunia jang agama dagang urang bisnis urang tani urang hasil dunia alhamdulillah aing boga dunia 1 miliar pake bangun masjid aing boga dunia kaya aing tina dagang boga 500 juta jang pondok pesantren aing kaya ye boga 100 juta jang pondok pesantren istimewa ta jelema boga dunia jang ngaluhurkeun agama paeh surga kuari tibalik agama jang dunia agama jang dunia yuk orang maca sholawat nabi maca sholawat istighosah agisuni dan lain sebagainya orang istighosahan panggil kiai panggil ustad panggil santri dibiayaan beristighosah ibadah tata istighosah jang atut istighosah jang WH istighosah jang lurah istighosah jang partai geram modal marakas ya kahartin teu supaya ngarti ya aing ye aing teu keras ya teu ngarti bego itu kahartieun bae ku kiai komo tama istighosah jang PSSI mah dengekeun tah aya dunia dipakai istighosah jang akhirat surga aing boga jabatan ieu mumpung aing keur ngajabat ku aing dek dibangun agama yuk ku aing dek didorong kiai supaya aya kemudahan jabatan aing jang agama surga menggunakan fasilitas jang agama yang strategi jang agama aya anu ngabangun gereja teu ditandatangan ku aing aya anu ngabangun pesantren tanda tangan ku aing surga eta keur carita ngagunakeun jabatan wewenang wari aing boga dunia jang masjid hasil dagang aing mah dagang jang agama jang masjid jang pondok pesantren jang fakir miskin surga dibalikeun kuari istighosah salawat nabi urang istighosahan yasinan jang naon kelangsungan seseorang jang ngalangsungkeun jahna jang ngalangsungkeun maona neraka masyaallah mantap inggis muringkat bulu jakulan muringkat bulu kok teu bisa maca kadinya acan baca tafsiran la yastawil khabith wat thayyib aya dunia pakai agama aya agama pakai dunia ulah sambarangan tah sing hade nu mantak Allah maha uninga sing hade tadi geus dijelaskeun ma alar rasul illal balag ieu keur nyampaikeun ieu teh penyambung lidah daripada Kangjeng Nabi sampaikan bejakeun haji uci kusia ka jamaah bejakeun la yastawil khabis wat thayyib teu akur khabis jeung thayyib bejakeun
jamaah alhamdulillahirabbil alamin balik ka imah aya nu datang deui Waalaikumsalam ye itu mana boleh tidinya di Jati cenah teh kenapa ya itu naon di tas ieu duit bisa di pimpinan kula Golkar cenah gimana tuh diterima bae atuh kerenteuna bae atuh masalah ieu mah ikhlas ieu mah nitip bae di dieu doana doang ieu mah masalahna sabaraha duit eta aya 15 juta mah Scoopy mana teh kabayang gunya ayo itu masalah tuh itu mah doana bae teh nya mun ke bapak ka dieu ke isuk pagetok mun beres tunda isuk-isuk poe minggu ngajikeun la yastawil khabithu wat thayyib walau ajabaka kasratul khabis sanajan ngapoharakeun jeung ngabitakeun lobana haram tapi tetep sakali haram-haram bae teh akur jeung halal barang asar kadatangan ku toko Golkar mah duit 15 juta nang ngaji isuk-isuk teh bahkan peutingna malam Senin diajak istighosa tekat vita setik-etik acan aing mengadenge kiai bahasa istighosa lantaran naon nyaho jero na Imam Ghazali geus ngabagi sing hade urusan dunia jang agama jempol urusan agama jang dunia neraka sia Masya Allah jasin la yastawil khabithu wat thayyib teu akur dicoel mah ku tai kotok marah tapi ketika ya jelema Noel make duit pamarentah seuri khabis jasmani mah marah tapi khabis ruhani mah seseurian matak hancur ku harina embung kiai embung kapanggih jeung kiai nu itu diajak silaturahmi ka kiai embung kunaon embung ayo keur ieu pan sia osok embung heulanan kunaon tuh embung heulan ke heula sia kunaon aing nerima isi carekan jeung iya tuh nya mah nyarekan tilok naon tilok nya mah ceker ngaji doang ngomongnya embung aing embung ke bae lah pokona mah beres nu dibere mobil Honda aya sedan nu dibere Avanza aya nu dibere Scoopy aya Mio aya nu duitna bae aya kuari deleukeun sabulan 2 bulan satahun 2 tahun lantaran maknana khabis ruhani mimiti bana karempes haju mengkol kasenggol mesina kuari henteu dioprek mogok ngajentul bae tungtung nama di bengkel tang mobil Avanza atawa Honda atawa Scoopy digantung di bengkel nage santri eueuh hate dicabut tentrem mobil pamerena aya di bengkel geus tinggal kumaha geus tinggal kumaha bener kamari mah teu boga motor teu boga mobil tapi ku nikmat isuk-isuk mawa takrib jeung santri bismillahirrahmanirrahim paslon tawe upas di alun-alun ku tenang teh ngaji jeung santri padahal mah teu boga motor teu boga naon dah setengah 12 kae lula si santri si kiaina udangkeun ka pamajikanna ke jam 12 udangkeun mandi mah salat Allahu akbar bisa qobliyah bisa ba'diyah tas dohor ngaji deui motor teu boga dibere duit henteu tapi hate sugih ka bina-bina paeh sorga tapi ieu kuari motor boga mobil boga dina otak dina dada sakumaha aya nu ngahalangan katentreman ibadah teh katenangan ibadah dicabut yakin jasa dicabut sebab aya khabis ruhani boro-boro eta lamun keur caritakeun kawalian bae jelema geus diangkat jadi wali aya bae takaburan setik nikmat salat eueuh nikmat ibadah eueuh aya bae kuari teh ria nikmat dicabut komo datang ka khabis ruhani mah ngadahar salah nginum salah ngomong salah moal aya nikmat ibadah gitulah iya khabis ruhani la yastawil khabis wat thayyib walau ajabaka kasratul khabis sanajan ngapoharakeun ngabitakeun lobana haram
tetep bae teh akur haram jeung halal. Urang lain dititah lobana tapi dititah teh neangan anu halal nu bagus. Lantaran lain jang poya-poya jang kelancaran hirup di dunia wal akhirah. Nah ieu bejakeun Muhammad teh akur khabis. Baik khabis jasmani maupun khabis ruhani jeung thayyib, baik thayyib jasmani maupun thayyib ruhani. Kumaha lamun kieu bae atuh kiai ayeuna mah dibere duit ku atuh teh 30 juta ku ari pake munggah haji, pan munggah haji mah eta mah urusan thayyib. Atawa diumrohkeun bae atuh ku atut ku ari mah atawa ku presiden atawa ku saha bae mah ye. Nu latar belakang teh eta berbagai-bagai kepentingan pilkada teh pilgub teh atawa kandidat naon bae diumrohkeun. Pan umroh mah ibadah ngan duit nah model kos kitu kumaha ka kiai tak kumaha sia kunaon nanya ka aing atuh jol be qaidah anasy idza tahaqqaqa ma'al mu'arid fala ayat tahaqqaqa biduni aula. Tuh usul fikih datang, usul fikih datang, masyaallah mentak bae kabuka kurang hiji perkara dilaksanakeun tahakkuk ma'al mu'arid babarengan jeung nu ngalawanan kayaling sekna umroh dibere duit ku duit nu kos ka itu ala aya tahaqquq bidunihi aula. Bagusan keneh teu umroh, bagusan keneh teu munggah haji, bagusan keneh teu boga mobil. Mun dipaksakeun ka ditu tunggu tanggal maena lantaran di jerona aya mu'arid. Mu'arid eta khabis ruhani. Aduh cenah kiai goreng geus umroh na kumaha ye. Atuh puguh lah mending minta DP gitu 2 kali. Iya sih. Gantung sih aku aing sih. Iya urang dek ngalalempengkeun diri melalui ayat Quran teu kudu loba-loba. Hiji bae sahiji ayat la yastawil khabisu wat thayyib. Can anggeus ieu teh wallahu a'lam.